bisa pitan ulah ayang ulah ayang kakirangan dede sunat anu bager manfaatna lahir batin asep teh masih prihatin nedagoan sampurasun ka Gusti ka Gusti nulas asih nu kagungan usik malik sima bisa para kancang sapara kancang sarjana majeng ti keluarga hajat mangga nu kagungan usik malik simabdi sapara kancang bahajat ibu hajat anu bager ngalet ngidoakeun panada Gusti ya urang ge hayang di kongkorongan panada Gusti sayang widi muntang terus sayang widi neda dia kena tika denggoni hatur nuhun nada di api di jari keninganan nada di mana nada di api di jari tuh oh nada di api di jari nada di kanggo keluarga besar bapak hajat ibu hajat anu bager nada di mana nyaheulnya hari di sunatan banyak menang duit menang kongkorong tuh orang tadi kongkorongannya itu
kali main. Oke kapara karuhun anu tas sami ngawari urang cicadas anu bager nada depi dicari aduh angin nada depi dicari nada dirik nada dirik sadidama didama urang cicadas deui nu balaker dipi mamat dadi pupusti ibu hajat nyanggakeun sadaya-daya geningan nyanggakeun sadaya-daya nyanggakeun sadaya-daya oge ka para karuhun anu tos sami ngawari gara-gara pahajat ibu hajat akina bojang sunat ninina bojang sunat nada dimah nada di api adi cari api adi cari cari seorang anu teu acan enggal dada sapaat pangriksa enggal ngariksa sani di pamari dede sunat anu bager anu sayang dede sunat ya jauh dulu nada aduh kana huntu ya aduh karunya teuing nada sapat pariksa tah ibu bos sapi enggani riksa sani di papari rancang dunungan rata-rata rata-rata dada dimah nada di sapat riksa sor ka bapak-bapak anu teu acan ibu-ibu anu teu acan ka nenekna ka akina nenekna anu ti papa hajat akina
anu ti ibu hajat mangga kadarieu ngalalit sangkana jantan kasenangan akina bujang sunat anu ti ibu hajat anu bager Nedawidi aduh eta tante na ngongkorongan Nedawidi damah suci enggone riksa sani dipapari dan jalan-jalan dunungan ibu bapak hajatan dari kongkorongan nada sapaat pariksa buka ATM nada sapaat pangriksa wah yonto sapaat pangriksa atur nuhun uang nyanggakeun kasadayana urang cicadas deui nu balager ya anak yatim mereka gila-gila ujun jujur tuh kaliber duit ibu hajat di kongkorong aduh 2 meter abdinya lindung kaulah tabikeun panggoda setan jujunan tobat anu sifat aduh ma ya Allah sehat ma aduh ampura bi kumaha ya Allah sepingat hatur nuhun
nyanggakeun tekad anggone ngariksa seni anggone ngariksa seni anggone ngariksa seni dipapari sadayana sangkan menang kapagjaan sangkan menang kapagjaan amin Rabbal alamin. Masih panjang, masih kene, masih kene. Kayak nyampe ke tabuh dua. Tah uak ngongkorongan uak tah. Jadi emang pesan itu pesan nyanggakeun kasadayana dipi mama tipu pusti dede sunat anu bagar anu sayang nyanggakeun kasadayana nyanggakeun enggane ngariksa seni dipi mamat dari pupusti dunungan tah incu ya tah jarepul nyanggakeun dut joget heula dut nyanggakeun kasadayana tuh si dut joget laguna nyanggakeun kasadayana mangapatna lahir batin aliste masih prihatin jojonan kanggo bapak-bapana mangga bapak-bapana diantos Dacena ari dangdut mah moal naek ai sawer sunat ku dangdut mah sa kage naraek bapak-bapak nararaek tah bapak-bapana teh acan naraek nini-ninina aki-akina mangga nedagung deui sampurasun bapak-bapana sok mangga naraek ka Gusti Nu Maha Suci jungujunan kanggo bapak-bapak nak tekan kok nyanggakeun sadaya daya acan nyanggakeun hiburanana hatur nuhun diabdi sabarang kanca sok deui age ka dieu anu teu acan bapak-bapana enggal nyanggakeun kasadayana nyanggakeun kasadayana aduh terima kasih thank you sor bapak-bapak na enggal net
ya nu maha suci acan entos entos oh mohon nu gangguan usik malik jang kedoinya hidupkan mah hidupkan apa nada Gusti nu kagungan usik malik si mabdi atur nuhun si mabdi sang parakan sadunungan ngidungakeun panada Gusti dade sunat anu bager ngidungkeun panada Gusti panada Gusti amin ya masih Robbal alamin mugi Gusti